emang secara ilmiahna akar sarebu teh iya maksudnya udah dihitung. Geus dihitung. Cuman kami kan anak mata dia, iya anak mata. Ada berapa? Mas, ada satu. Yang numpuk nu kumaha deui? Tuga. Benda-benda ieu, Pak. Benda-benda ieu na teh, Pak, sejarahna teh, Pak. Ada di makamna. Oh, di makamna. Hmm.